Alhamdulillahirabbil alamin, guru urang sadayana parantos aya di Masjid Al Ihwan. Insyaallah pangawasan sakedap deui bade dikawitan. Mangga ka para bapak, ka para ibu, para pemuda na oge sami mangga, ka para pemudi na oge sami mangga, urang sami-sami sakantenan ngabuburit. Insyaallah pangawasan bade dikawitan sakedap deui anu bade ngawur urang sadayana dina dinten ayeuna kaping 25 Mei 2018 nyaeta Pak Ajengan Abdul Manan ka mantena di haturanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad. Baya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Shadaqallahul 'adzim, wallahu a'lam bi muradih. Para bapak, para ibu, hormaten simkuring anu sami-sami miharep kana ridho sinareng magpirohna Allah Subhanahu wa taala. Langkung tipayun, mangga urang sami-sami urang mancatkeun puji serta syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Anu mana alhamdulillah wa syukru ni'amillah bi fadlillah bi kudratillah bi iradatillah. Alhamdulillah urang sadayana masih kene dipasihan yuswa ku Allah Subhanahu wa taala, tiasa ngalaksanakeun salah sawios kewajiban urang sadayana nyaeta ngalaksanakeun ibadah saum. Mudah-mudahan mugia aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salawat sinareng salam mugia dilimpah curahkeun ka panutan urang sadayana buktosna habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teka kantun ka sadayana kulawargina, para sahabatna, para tabiin tabiatna. Mudah-mudahan mugia ka urang sadayana kenging syafaatul uzma sinareng diangkan umat mantena
Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ummati ummati ummati. Para bapak, para ibu, hadirin hadirat rahimakumullah, mangga urang buka heula ieu acara pangaosan ku aosan basmalah sinarang itikaf di ieu masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu intikapa bihadal masjid taqurruban ilallah sunnatan lillahi ta'ala. Sakumaha biasa mangga urang sami-sami urang munajat heula ka Allah Subhanahu wa ta'ala, urang ngadoa heula mugia ku barokahna aosan suratul fatihahna sinareng aosan anu sanesna boh shalawatna, mugia pahala sinareng ganjaranana didugikeun kanggo simkuring, kanggo para bapak, para ibu hadirin samudayana, mugia dina sadidintena nuju milarian kasabna, milarian rizkina, atanapi anu teu acan gaduh damelna, anu nganggurna pangéntenna. Urang doakeun ku urang sadayana mugia dina milarian maisyahna dilancarkeun, digampilkeun. Mudah-mudahan kenging rizki anu halal, anu barokah, anu maslahat fid dunya wal akhirah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bi barokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah anu sanajengna kanggo para putra putri urang sadayana, incu atanapi kanggo urang sadayana sami simkuring nuju talabul ilmina, mugia ku Allah Subhanahu wa taala atanapi anu parantos ujianana murang kali urang sadayana, incu urang sadayana ngawitan ti tingkat anu RA-na atanapi MI SD SMP-na atanapi MTS-na madrasah aliyah SMA SMK-na atanapi anu di perguruan tinggi-na, mugia ku Allah Subhanahu wa taala marantena nuju talabul ilmi-na atanapi nu parantos ujianana, mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala ilmu-na sing manfaat, ilmu-na sing barokah, maslahat bid dunya wal akhirah. Mugia sing jantan murangkali anu soleh solihah sadayana. Allahumma anfa'na bima 'alamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbi habli minas solihin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia kanggo barokah Fatihah anu salajengna anu nuju teu daramang bahwa eta mah teu damang lahir atanapi teu damang batin, mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing engal didamangkeun deui, sing engal disehatkeun deui, wabil khusus anu kauninga ku simkuring eta mayoyoh benten nya name we dirawat kamari atanapi ibu dede bapak amin ibu ode teras ibu toto ibu dede wa imas atanapi Pak Ian Jumian bentennya kum ka sadayana kaum muslimin wal muslimat mukminin wal mukminat
anu nuju teu daramang, mugia ku Allah Subhanahu wa taala didamangkeun deui. Allahumma rabban nasi adihi bil ba'sa isbi anta syafila sipa ila sipa uka sipaan la yuqadiru sakoma al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mugia barokah Fatihah anu salajengna kanggo ibu-ibu anu nuju ka kandungan, wabil khusus Ibu Rohmah, teras Ibu Aima, Ibu Siti Samsiah, Ibu Lia, Ibu Nur Aini, Ibu Dida, Ibu Rini, Ibu Lea, Ibu Rika, Ibu Ida, Ibu Dida, Ibu Rahmi, Ibu Neni, atanapi anotos babaran anaknya. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala atanapi binden di Bandung, mugia sing disehatkeun panginten ni Dede Seni nya nuju ka kandungan. Mohon mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing disalametkeun anu ngandungna anu dikandungna, mugia murangkalina sing janten murangkali anu saleh-salihah sadayana anu berbakti ka Allah, ka Rasul, ka Ibu Ramana sadayana. Teras panginten kanggo barokah Fatihah anu salajengna, panginten nada pidoana ti sadayana. Mugia kanggo sagarupi pembangunan di ieu Masjid Al Ikhwan sing langkung majeng, atanapi di Palih Tonggoh di Masjid Jaminul Iman karasa nuju proses pengecetan sinarang sagarupina, mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing anggeung milikna sing dilancarkeun sagarupina, mugia urang sadayana dina sejangga makmurkeun ieu masjid, mugia aya dina ridho magfirah Allah Subhanahu wa taala. Bi barokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mugia barokah Fatihah anu salajengna nyaeta kanggo sabadana kamari uih di penetapan nyaeta pemilukan pilpresnya Bu 2018 kamari aya terjadina penten daremo di Jakarta kaping 2 hiji 22. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala negara Indonesia ding sing disalametkeun sadayana, sing dijaring diaping, mudah-mudahan sing terjaga persatuan dan kesatuan Republik Indonesia menjadi negara anu baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Teras anu terakhir urang emut ka anu parantos ngarantunkeun, anu parantos ngadirikeun ieu Kampung Picung sidarang perantos ngawakapkeun ieu tempat nyaeta Aki Jumaedi, Nemi, Aki Iso teu hilap ka guru-guru urang sadayana, Ibu Rama urang sadayana, kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, mugia marantena di alam barzakhna ti Nabi Adam alaihissalam, Siti Hawa, Kanjeng Nabi Muhammad nya sallallahu alaihi wasallam sidarang kanggo urang sadayana. Mugia marantena di alam barzakhna ditampi iman Islamna dihapunten sagarupi dosa perdosana kalawan aya dina ridho magfirah Allah Subhanahu wa taala. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum rodotan min riyadil jinan wala tas'al qabrahum hufratan min hufratin nar
Allahumma ij'al wa ausis sawaba ma qara'nahum ila arwahil mazkurah. Mangga kantun di sebatan. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin Nabil Mustafa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram. Syaulahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami'il anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasyuhada'i wassalihin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa ila hadrati arba'ati sahabati sayyidina Abu Bakrin sayyidina Umar sayyidina Utsman sayyidina Ali wa baqiyati sahabati Rasulillahi ajmain wa ila hadrati jami' ahli al-kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa ila hadrati khususan wa ila hadrati mu'alifu hadal kitab wa nafa'ana bi ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Salat mufarijah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawa'iz wa tunalu bihir raqaib wa husnul khawatimi wa yustasqa gamamu biwazihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumillah. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tanhalu bihi uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawa'iz wa tunalu bihir ragaib wa husnul khawatimi wa yustasqal gamamu biwazihil karim wa ala lihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumillah. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil kurub wa tuqda bihil hawa'iz wa tunalu bihir ragaib wa husnul khawatimi wa yustasqal gamamu biwazihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhat simbi ada di kulli ma'lumillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi.
Para bapak, para ibu hadirin samudayana, alhamdulillah wa syukru ni'amillah. Alhamdulillah tos dekaraosnya yuswa urang sadayana ayana bulan suci Ramadan tereh bade naon bare ngantunkeun deui urang sadayana nya. Ayana tos kaping sabaraha Bu? Kaping 20 Ramadan nya. Kantun kana 10 dintenan deui pinten nya. Tah kumargi sakitu urang sejak mumpang mumpeng urang aya dipasihan yuswa ku Allah Subhanahu wa taala nya urang sadayana kedah tiasa dimanfaatkeun panten ku urang sadayana nya. Tah eta. Tah sabab bu dina sapalih katerangan diuningakeun anin Nabi alaihi salatu wassalam annahu kola eta parantos nyarios itu Kanjeng Nabi ida kana cenah bu di mana-mana buktos cenah naon anu buktos teh akhiru lailati minar Ramadan akhir dina wengian bulan Ramadan. Ayeuna teh bulan Ramadan teh berarti tos bade ka sabaraha Bu? 20 nya. Termasuk dina bulan Ramadan teh ayeuna teh 10 anu awal disebat naon? Bulan pinuh rahmat Allah Subhanahu wa taala nya. Janten kasih sayangna Allah Subhanahu wa taala terhadap makhlukna. Teras anu 10 bulan pinuh magfirah nya. Matakna urang sadayana kedah nyeureukeun naon nya eta magfirah teh nyaeta ampunan ti saha ti Allah Subhanahu wa taala kedah nyeureukeun istighfar teh nya. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim nya. Teras anu 10 dinten terakhirna nyaeta naon? Tah nyaeta itkum minan nar. Nyaeta hartosna urang sadayana teh insyaallah bakal dibebaskeun tina naon? Tina seuneu api neraka teh ya penten nya. Mugia we urang sadayana teh anu 10 dinten ayeuna ka payuna sampai kaping 30 urang sadayana dibebaskeun tina naon tina api neraka na Allah Subhanahu wa taala. Otomatis upami urang dibebaskeun tina api neraka urang sadayana bakal dilebetkeun kana surgana Allah Subhanahu wa taala ya Bu. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tah termasuk dina 10 awakhir teh Bu aya anu disebat maleman anu langkung naon teh ya Bu? Mulia teh ya. Nya eta anu disebat Lailatul Qadar teh ya. Nya tah eta teh ku urang sadayana makhluk nu aya di alam dunia teh naon? Dipilarian eta naon? Lailatul Qadar teh nya. Aisa palih kaol mah nyawurkeun mah nya dina naon teh ya Bu? Dina tanggal-tanggal anu naon teh ya? Anu ganjil teh ya penten nya. Saurna aya nyebatkeun 2 hiji cenah. 2 tiluna 25 27 28 nya. Tah eta panginten. Karesan sabab dina Lailatul Qadar eta teh nyaeta min alfi syahrin teh hiji wengi teh anu ganjaranna leuwih sae tibatan naon 1000 bulan. Ari 1000 bulan teh berarti sakumaha nya Bu? Ya
38 tahunan ibu tah nya yuswa na teh nya bu nya tah berarti urang ibadah dina wungian eta Lailatul Qadar teh berarti sami sareng 34 tahunan urang ibadah teh ka Allah Subhanahu wa taala teh nya makana urang manfaatkeun mumpang meungpeung nya tah urang naon ku pasunatan-pasunatanna tadarusna sareng sagarupina kitu amaliah-amaliah urang sadayana boh infak sedekahna sareng sagarupina nya tah eta ku urang sadayana. Teras panginten tah tadi ida kana cenah di mana-mana kabuktosan naon akhirul lailatin minar ramadan akhir dina wungian bulan ramadan berarti engke kana aya yuswa mah nyata naon maleman naon maleman salasa tah nya sabab tanggal hijina insyaallah dina kaping hiji sawal nyata dina dinten rebo panginten nya bakat cenah bu maka ceurik cenah naon as-samawatu nyata pirang-pirang naon langit wal ardu sareng pirang-pirang bumi wal malaikatu sareng pirang-pirang naon malaikat tuh bu ku sumpingna ku ayana terakhirna wungian dina naon dina bulan Ramadan berarti Ramadan teh bakal naon deui bakal teu aya tuh carerik makhluk Allah Subhanahu wa taala termasuk pirang-pirang langit pirang-pirang bumi sinareng pirang-pirang malaikat musibatan li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena mangrupikeun hiji musibah cenah hiji malapetaka pikeun umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon cenah makanya disebut musibah kila dicarioskeun ya Rasulullah naon cenah ayu musibatin naon eta musibah teh nya hiya ari musibah teh qala alaihi salatu wasalam nya ngadawuh deui saha Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam kahiji dihabu Ramadan nya eta ku leungitna bulan suci Ramadan tah ieu musibah teh berarti musibah teh bulan Ramadan bakal naon teh ngantunkeun deui urang sadayana nya makana kan upami uninga umat Kanjeng Rasul yen sadayana taun teh hoyong naon hoyong bulan Ramadan teh nya sok ayeuna kauninga panen ku para bapak para ibu hadirin samudayana bulan anu pinuh magfirah pinuh rahmat sagarupi ge diaya-ayakeun dina bulan Ramadan nya berkahnya bu nya tah urang ku bukana bingah ku sumpingna adan bungah urang ku naon ku berbuka puasana ku sahurna teras ngalaksanakeun salat sunat tarawihna sareng sajabina nya tah fa inna da'wati fihi mustajabatun tuh fa inna da'wati maka sanyana pirang-pirang doa fihi dina bulan Ramadan mustajabatun eta di naon diijabah bu tah janten benten antara bulan anu 11 sareng bulan Ramadan janten bulan Ramadan mah bulan anu pinuh naon teh magfirah pinuh rahmat sareng sagarupina eta teh dina bulan Ramadan. Tuh, ternyata bulan Ramadan teh bakal naon teh leungit bakal teu aya deui. Sabab dina bulan Ramadan pirang-pirang doa dina bulan Ramadan mustajabatun kahiji bakal diijabah doa urang sadayana teh. Nya, ibu ayeuna wungian antara nepi apa gugah tabuh setengah tilu atawa nepi tabuh tiluna nya. Urang teh lompat ka mana? Panginten abdas heula sagarupina
boh urang kiamulelna sareng sagarupina urang munajat ka Allah tah didinya nya sameme sumping ka dapur teh panten nya tah insyaallah doa urang teh bakal naon diijabah ku saha ku Allah Subhanahu wa taala udu'uni astajib lakum nya sok ngadua anjeun sadayana ka saha ka kami ka Allah insyaallah Allah bakal ngijabah kana doa urang sadayana nya tah eta diijabah nu kaduana ku agungna bulan Ramadan teh wassodaqatu maqbulatun tuh sarang pirang-pirang sodakoh anu dinaon maqbulatun teh anu ditampi bu tah urang ayeuna sodakoh boh eta mah sodakoh mangrupa man kana malun yatasoddaq bimalihi sing saha jalma ngagaduhan harta banda sok urang sodakoh ku harta banda urang sadayana ya teras anu kaduana man kana kuatun yatasoddaq bikuatihi sing saha jalma anu gaduh kakuatan gaduh tanaga gitu nya boh urang ayeuna aya jembatan anu reksak tea boh aya sagarupi oh urang mah tiasana ku kakuatan urang ku tanaga urang sok sodakoh ku tanaga urang sadayana ya man kana naon deui man kana wijahun yatasoddaq biwijahi sing saha jalma anu gaduh kewibawaan urang teh sok sodakoh ku kewibawaan urang sadayana ya tah eta seueur bentuk sodakoh teh nya eta atanapi ku emutanana ku pikiran sareng sagarupina insyaallah dina bulan Ramadan mah nyeta sagarupi teh bakal dinaon makbulatun bakal dinaon ditarima ku saha ku Allah Subhanahu wa taala wal hasanatu mudzaafatun tuh sareng anu katiluna sareng pirang-pirang kasayan mudzaafatun eta dinaon dilipat gandakeun ku saha ku Allah Subhanahu wa taala. Sok urang ngalaksanakeun salat sunat we dina bulan Ramadan eta teh upami dibandingkeun sareng bulan anu sanes mah eta sami ganjaranna sareng salat fardu nya. Komo urang ngalaksanakeun anu wajib anu fardu. Wah, berarti langkung berlipat ganda naonana teh Bu? Pahalana teh kitu nya. Anu sunat tuh eta bakal seperti naon anu fardu dina bulan-bulan anu sanesna ya makana urang manfaatkeun dina bulan ayeuna naon bulan suci Ramadan ieu teh komo ayeuna 10 naon deui 10 dinten awahir teh nya kapungkur ge Kanjeng Rasul 10 awahir mah di mana nyepen di mana di masjid cenah nya nyepen teh di masjid Rasul mah janten naon narikeun eta naon tah sarung gitu nya eta urang mah naon sim kuring mah kakak nyumput di bumi ya tah eta bener ai Kanjeng Rasul mah di masjid iktikaf eta sabab bilih sumping teh naon Lailatul Qadar teh ibadah teras ka Allah makana Kanjeng Rasul mah disebut naon abdan syakuro teh di dinya nya hamba anu pandai ber syukur ka Allah Subhanahu wa taala nya tah eta nya mugia we urang sadaya selaku umatna nya urang naon micanto ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tah eta ya tras wal azabu madfuun tuh sarang pirang-pirang naon siksaan madfuun eta dinaon ditolak ku Allah teh nya dinaon diteayakeun gitu nya disingkirkeun ku Allah Subhanahu wa taala teh tah eta ku keistimewaanana bulan suci naon Ramadan nya terus nu salajengna fa ayyu musibatin aqdamu min dihabi Ramadan maka ari naon deui musibah anu paling pohara
tina tibatan leungit na bulan Ramadan cenah. Faizan maka dina waktu kitu bakat maka naon nangis cenah ceuri naon as-samawatu pirang-pirang langit wal ardu sareng pirang-pirang bumi. Nah cenah jang mana cenah ceuri teh da ku urang teu kadangu teh Bu. Engke tos dugi kana kaping 28 Ramadan mah 30 Ramadan teh pirang-pirang langit sareng bumi teh naon? Pirang-pirang malaikat teh naon? Narangis kasa ka Allah Subhanahu wa taala. Nya, pedah ku urang teu ka naon? Teu ka idrok, ku urang teu ka pendak kitu nya. Sabab eta benten naonna? Alamna sareng urang kitu nya. Sami alam langit nya. Pedah teu kadangu ku urang sadayana. Li azlina karena arah-arah kami cina panah nu mangka ari kami ahakku eta leuwih ngahak cina bil bukai nyata kana naon kana nangis cina eta saurusa saur rasul teh nya ta eta teras anu salajengna Bu wa an radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu azza wa jalla. Berarti iman dina hadis kudsinya. Tah kullu amalin ibnu Adam cenah. Ari tiap-tiap amal ibnu Adam, ari tiap-tiap padamelan anak Adam, tegasna urang sadayana nya. Lahu eta tetep bikin itu ibnu Adam ilas siam kecuali naon? Saum fa innahu maka sanyana naon saum gitu nya siam li eta pikeun saha pikeun kami saur saha saur Allah Subhanahu wa taala wa ana sareng ari kaula saur Allah teh aji eta naon ngabalesna gitu nya bihi kana itu naon ibadah sa saum nya. Janten tiap-tiap amalan naon umatna Nabi Adam, umatna Kanjeng Rasul sareng ka urang sadayana eta sami kitu nya pahalana teh kitu. Ana saumna atawa urang ngalaksanakeun salatna, ibadah zakatna, munggah hajina nu parantos mampu panten nya. Tah eta jantan aya naon aya padilah-padilahna aya naonna aya pahalana ku Allah Subhanahu wa taala mah makana dibentenkeun masalah saum mah kitu nya sok masalah saum mah sugan katingali teu enak oh ieu teh jukeur saum katingali henteu saum henteu nya upami ana ibadah model salat mah katingali secara naonna dohirna aya gerak-gerikna kitu nya aya babaca anak sareng sagarupina ai masalah saum sok da teu katingali nya ibadah saum mah makana saur Allah ibadah saum mah li kanggo saha kanggo kami cenah sareng kami anu bakal naon ngaganjar kana eta ibadah saum pikeun saha pikeun hamba ka hamba kami wasaumu sareng ai saum zunnatun tah eta mangrupikeun zunnah gitu nya. Fa'iza kana yaumus saum ahzikum fala yarpus wala yashob tah sareng dina masa dina ngalaksanakeun ibadah saum teh di mana-mana hiji araranjeun pala yarpus maka ulah naon atuh pala yarpus teh tekenging naon atuh walayar pus teh tekaing naon seueur naon seueur nyarios anu hal-hal anu matak henteu manfaat kitu nya tah eta eta anu mana eta hal-hal anu matak urang nyarios kana hal-hal anu teu manfaat teh engke engkena teh bakal naon nyumpingkeun kana hal-hal anu matak engke ngabatalkeun kana naon teh ya kana pahalana ibadah saum nya Bu nya
makana aya hal-hal anu matak ngabatalkeun, matak aya hal-hal anu matak ngabatalkeun kana ibadah saum gitu nya. Matak aya secara dohir, aya secara batina gitu. Ya, tah eta. Matak urang nuju keur saum mah tos we mending keneh naon? Mending keneh repeh, teu kaya seueur nyarios ah. Ya, daripada gitu. Matak masalah saum teh engkena bu tah yukolu makana dicarioskeun naon as-saumu ari saum salah satu darajatin eta seberat darajat tilu pirang-pirang tingkatan eta tilu pirang-pirang darajat kahiji anu disebut saumul awam kahiji saum awam anu kadua aya saumul khawas anu katilu aya saumul khawasil khawas mana cenah disebut saum awam teh saum umum teh ya saum awam teh bu pak nya eta faqaful batni wal farji an qada'i syahwat tah anu disebut saum awam mah nya eta faqaful batni nyeta nyegahna tina patuangan tegasna urang teh tadi ngalihkeun urang tuang anu biasana pagi-pagi janten kana naon teh kana sahur teh nya kana setengah opat anu jam 3 anu jam 4 kirang pantenya tah berarti urang teh nyegah naon faqaful batni nyegahna patuangan kahoyong mah urang teh wayah kieu teh nya anapi tadi tabuh dua abuh ayeuna itu waktu naker naon itu teh genggerong teh halab-habnya tah mantak urang kena naon pakaful batni nyegahna naon patuangan urang sadayana gitu nya tina dahaga tina haus nya tina hal-hal anu matak ngabatalkeun kana ibadah saumna gitu nya tah eta ngawitan tadi teh naon tina imsak teh ya sampai urang ke bakal naon deui terbenamna kana maghrib teh tapi terbenamna mata harinya sampai dur adan maghrib nya wal faj wal parji sareng urang kedah nyegah kana naon masalah parji urang sadayana ya an qada isyahwat nyata tina nyumponan hawa nafsu kade keur saum mah boh urang eneh tos suami istri sanajan eneh tos suami istri pak bu nuju keur saum mah heg kade teu kenging sanajan ayeuna suami ka ibu noelan wae nuju keur saum mah teu kenging nuju keur saum matak teu kenging deukeut-deukeut nuju keur saum mah nya tah singkahan heula wae ayeuna mah nya ti beurang eta teu kenging teh upami wengi mah mangga tapi kade bisi kanaonan ka bang belasan nya ka imsakan engkena der teu kaburu naon ka adusan nya makana kade teu kenging mentak kedah hati-hati nya tah eta matakna anu mah saraum heula we sadayana engke we naon nyawalan tah eta anu aranom sadayana tah eta saum awam nu kaduana wa amma saumul khawas tah anapun ari nu disebut saum khawas bahwa saumus sholihin tah eta disebut saumna jalmi-jalmi anu naon anu soleh sholihat nya wa huwa sareng anu disebut saum soleh teh saum nyeta khawas teh faqaful jawarih anil asami nyeta nyegahna pirang-pirang anggota tubuh urang sadayana ti luhur sausap rambut ti hanap sausap dampal di tengah saaya-aya tah kurang teh kedah dicegah eta anggota tubuh urang teh anil asami tina pirang-pirang naon dosa sabab naon bu makana engke ayanya engke dibahas deui engke dina
kitab naon teh Bu nu ku paajengan Dede Bahrul Ulum nyaeta Sulam Taufik nya Bu. Engke makanan disebut naon? Wa min ma'asil ain. Naon wae termasuk naon? Sapalihna dosa naon? Soca. Wa min ma'asil farji nu termasuk kana maksiat farji. Wa min ma'asil yadain. Engke aya dina naon kitab Sulam Taufik engke kapalih dieuna aya. Nu termasuk maksiat naon? Panangan. Wamil ma'asil yadain, wamil ma'asil rizlain, nu termasuk maksiat naon? Sampean teh aya engke dina naon? Dina kitab Sulam Taufik. Makana anu disebut saum khawas mah di samping tadi urang ngajaga tina patuangan urang, tina lapar, dahaga, parji, sinarang nyumponan hawa nafsu, tah saumna khawas mah kedah ngaraksa tina sagarupi panca indra urang sadayana. Nyeta minal asam tina pirang-pirang dosa, tina pirang-pirang maksiat gitu. Palayatimu makan te sampurna naon zalika itu fakaful zawari ila bimuzaw mawati khomsati asya'a, kecuali ngadawamkan lima pirang-pirang perkara. Nuka hiji Bu, al awali anu kahijina godul basor, tuh urang teh kedah naon meureumkeun naon paningal soca. Sok komo ayeuna sok anan ningali ka kamana ka mayasari ka ape enanya teh wah Bu ayeuna geus mulai naon sibuk Ibu Rama teh mikirkeun kanggo urang kalihna nya keluarga-keluargana, wah seueur sagarupi seueur titinggalian nya di kota mah nya Bu nya. Tah eta mantak urang teh kenaon godul basor, borah di kota Bu, di urang di kampung ge geus loba anu naon anu ora teh dibuka-bukanya Bu nya, boh nu teu nutup auratna, teu nutup tudungna, nu sagarupina. Tamatak urang kedah naon godul basor meureumkeun naon soca an kullima tina tiap-tiap perkara ya dumu anu naon nyacan eta perkara sanaan ceuk sara cenah tuh. Nu kaduana tah dina ibadah saum khawas mah urang kedah didawamkeun teh nyaeta wasani hifdul lisan, nyaeta naon ngaraksa kana masalah lisan urang sadayana. Anil gibati nyaeta teh naon gibah, ari gibah teh naon nyarioskeun batur, bari teu aya dina jentulna di dinya nya jirimna gitu. Tah eta wal kizbu sinarang naon bohong tuh, wan namimah tuh sarang naon ngadu-ngadu namimah nya, wal yaminul gomus sarang sumpah anu naon anu palsu tuh eta. Makana lima karena kitu ruwiya anin ruwiya Anas bin Malik anin Nabi alaihi salatu wasalam. Tah diriwayatkeun ti Anas bin Malik, ai Anas bin Malik nya eta khodamna Rasul, pembantuna Rasul. Annahu saekeusna Kanjeng Nabi hom satu asya'a tuh bitu as-saum. Ari lima perkara anu bakal naon ngalebur kana pahalana ibadah saum teh ya. Tegasna aya tuh betilu, tuh batal itu saum sawabahu kana ganjarana itu saum. Janten urang teh ngan saukur naon nya nahan lapar jeung dahaga na wungkul. Kaiji al-kidbu tuh bohong, wan wal gibatu sareng gibah, wan namimatu sareng namimah, wal yaminul gomus sareng sumpah anu palsu, wan nadru bisyahwatin sareng anu kalima ningali kalawan syahwat nya. Tah eta matak ngalebur kana pahalana ibadah saum teh, ibadah saum teh. Wasalisu sareng anu katiluna nya kaful uzun an istima'i kulli makruhin. Tah anu katiluna urang teh kedah naon nyegahna pirang-pirang naon udun deh ya cepil an istima'i kulli makruhin tina pangdanguna tiap-tiap
perkara anu naon dimakruhkeun gitu nya. Anu dipikangewa gitu. Da urang sok asa hoyong naon we tekop anu ngariung nya. Hoyong naon engal cepil teh naon? Engal ge rancung wae kitu naon? Tah sampean teh kaditu lumpat. Aya naon ye? Aya naon ye? Tah. Hoyong we kepo cenah cek murang kali eta mah nya. Tah. Hoyong terang wae. Nya. Ah, mending keren naon. Ningali we enem keren naon. Tadarus heulanya. Kana ningali naon, ngupinggeun kana naon. Tahfid tahfid dina TV nya. Aya nya bunya. Tah eta. Warabiu sing kaopatna kafu zami'i adoi an makari. Tuh, sing kaopatna nyegahna sakabeh pirang-pirang anggota anil makari tina perkara anu dinaon anu dipikangewa mungguh sara mungguh agama Allah waqaful batni sareng naon nyegahna patuangan anis syubhati tina pirang-pirang naon barang anu subhatnya pi waktil iftor dina waktu keur naon buka puasa teh ya. Makana kade urang bisi dina keur buka saum urang teh kade bisi aya tina barang-barang anu subhat anu katuang ku urang nya kaleueut ku urang kade kedah naon kedah hati-hati kitu nya tah eta tah iz kulantaran kitu teras kam min so imin laisa lahu min siamihi illal juwal ats nya kam cenah naon mang pirang-pirang seueur jalmi anu ngalaksanakeun ibadah naon min soimin ibadah saum di alam dunya ye laisa henteu lahu pikeun itu jalma anu ngalaksanakeun saum min siamihi nyaeta tina saumna eta jalma illal ju kecuali naon teh nahan lapar wal atos sareng naon tah nahan dahaga ungkul tadi teh ya henteu tiasa ngaraksa naon teh ya panca indra teh ya teh bisa urang naon godul basor teh ya nyegah tina sagarupi eta nya tah eta atapi tina hifdul lisan teh ya nya matak ah atos naon teu aya pahalana teh nya mugia we urang sadayana mah sing kacanak pahalana ibadah saum gitu nya tah eta wal khamisu sareng anu terakhir anu kalimana alla yastaksiro kana yen ulah naon nyeurkeun itu si jama minal halal tina perkara halal waktal iftor bihaisu yumlau batsnuhu tah janten kieu atuh urang teh kaeng nyeurkeun dina waktu tuang jadi teh kaeng dina waktu keur buka jadi urang teh naon seueur teuing lah kitu intina mah jadi engkena bisi kamar naon bisi kamerekaan sangkirang eta tina barang anu halal komo tina barang anu haram tah bu aya sok ibu komo aya murang kali alat sim kuring kapungkur nuju ke alit cenah nya nuju ke MI duka kumaha cenah emut keneh da sagarupi naon dilebetkeun kana patuangan teh sampai naon bu asa emut keneh abi ke alit keneh duka ke MI kapungkur duka kelas 2 mun duka kelas 3 sagari dilebetkeun hese naon bu bade taraweh teh naon nyeri tah patuangan teh nya sabab naon sagarupi di naon dilebetkeun berarti kamerekaan tah eta balas dendam teh ya nya bu sok eta makana kali ituna bisi isrop teh ya nya teh bisi leuleuwiheun teh ya gitu nya da ngan saukur naon unggul bu asa wah unggul nya urang teh sagarupi aya naon sok diieukeun tapi tos Allahu Akbar Allahu Akbar eut ku sagelas ge seger geuniannya tereh we naon deui teh naon wareg teu eungap nya tah eta geuningan
Nya. Engke we aitos naon tos taraweh nya Bunya. Nga ieu deui kolak atang naon? Ngabaso nya Bunya. Tah eta anger sok ieu nya Bunya. Keun da urang teh naon? Tasyakur ka Allah nya Bunya. Nikmat nya Bunya. Tah eta eta teh ku barokana bulan Ramadan eta teh. Nya. Tah eta. Teras anu katiluna tingkatan saum teh nya eta disebut saum khawasil khawas. Mana anu disebut saum khawasil khawas teh? Eta mah nyaeta wa amma saumul khawasil khawas pas saumul qalbi maka eta disebut saumna hate eta mah. Nya. Jadi sareng hatena eta mah naon saum teh gitu. Anil hamami nyatanya pirang-pirang kabi anil hamamil dun yani yati nyatanya pirang-pirang naon kabinguna masalah dun dunia wal afkar sareng pirang-pirang naon ngemutan mikiran masalah naon ad dunyawiyati anu bangsa dunyawiyah wakafuhu sareng ari nyegahna itu naon pasaumul khaldi amma tina perkara siwallah angin Gusti Allah bil kulliyati kalawan naon secara globalna gitu. Tah, anu disebut saum khawasil khawas mah nya eta saumna pirang-pirang para nabi para rasul eta mah. Nyebu. Tah eta khawasil khawas mah. Sareng masalah hatena ge naon? Saum gitu nya. Sugan ayeuna ngagaduhan sifat hiri dengki hasud takabur gitu nya ka tetangga ka rerencangan ka sagarupi henteu matak jeung hate-hatena eta mah nya saum sagarupina gitu di samping panca indrana penglihatanana hibdul lisana wah makana tinu kahiji sareng kadua tah ieu tingkatan anu katilu anu naon anu sesah mah kitu nya ieu mah sareng naon sareng hate-hate na sareng manah-manah na makanya yang disebut pasaumul anbiya iwal mursalin makanya imah saumna para nabi para roh para rasul imah ya tah mugia we atuh urang sadayana mah sing tingkatan tinu kahiji tadina tina saum naon umumnya awam teh urang mah mudah-mudahan sing ningkat karena saum anu kadu kadua teh nyata saumul khawas nyata saumus so lihin teh nyata saumna jami-jami anu saro saroleh termasuk urang sadayana nya sok kirang-kirangna malam urang nuju keur seueur naon bu saum mah nya mending kana naon ah repeh we lamun di naon di ian deui teh ah bakal pinaonan deui dordar nya bu nya tah dicarioseun deui gitu nya mantak ucapkeun ku anjeun naon ana laso imun yakin kaula teh keur naon keur saum kitu nya tah eta mohon nya tah eta mantak ku urang sena kedah naon kedah diraksa kedah dijaga kitu nya supados karituna urang la'allakum tattaqun urang sena teh naon kalebet mugia ku Allah Subhanahu wa taala kalebet jalmi anu naon anu muttaqin teh ya nya tah eta insyaallah engke sakedap di urang bakal kenging kabingah nya Bu nya eta naon engke bakal sumpingna izil fitri nya Bu nya kembali kana kasucian urang sadayana nya Bu nya tah eta mugia we sing karaih ku urang sadayana ibu cekap lah punya sakieu geda penten penten bade nya penten marasak nyayogikeun suami benernya tah eta sagarupi murang kalihna benernya tah karesan bu ayeuna di dunia murang kalih nuju ke dibaragi tabungan bu tuh kamari di MI atos ayeuna di dunia nuju dibaragikeun ku ibu wali kelasna nyebunya mangga bu alhamdulillahnya baringahnya bu tah aya kang ngobekel nya Bu nya tah eta mudah-mudahan sing barokah sadayana nya Bu nya
hapunten ti sim kuring, mugia ageng manfaat sinarang barokahna, mugia ibadah saum urang sadayana kawajiban anu pardukna anu sunnahna sareng sagarupina mugia aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadanallah wa iyyakum ajmain, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Nah, bentar ya.